Balik heula nya. Balik nah kunaon? Leungeun komper ngocok wae. Ngocok wae. Oh. Waduh. Ah, harus dituluykeun we ngocok di imah. Eh, Din. Eh, Cing. Dinya naon ulin we kali ieu tuh ngeneng ulin tuh. Lain kitu Ji, urang teh kali teh. Lieur, lieur di imah teh. Palingan katempo tinu beungeutna sama busuk kitu. Lieur kunaon? Heuh, urang teh pedah sok useup wae. Useup wae. Terus kumaha? Heuh di omelan tuh pamajikan, aduh lieur aing mah. Lieur aing mah. Aing mah. Dan sok kudu gara-gara catur lah. Eh, haji heula eta. Eh, oh, bener bener bener. Ya heula nya. Aduh, aing bingung gimana kosan geus 2 bulan cari bayar euy. Aduh. Nah, apa bisa can kabayar gitu Ji? Ah, usaha magol euy aduh aing. Oh, heueuh nya eta. Bapak majikan di lembur deui. Geus nelponan wae. Nah, kunaon cenah Oh, geus aya dikirim. Alah, pusing aing ngurusin anu itu. Aduh. Zaman jual gitu deh nya. Ada ya, teh? Sok sok Haji. Aduh, kira ini konsentrasi dia. Ini jeung naon bantal jeung kismis segala. Susah yang gak balik ke imah. Sama sama majikan. Kismi. Nyai mah aduh. Kumaha tah kumaha. Asli tah. Kunaon tah kunaon tah sia. Jambe mana? Jambe mana? Jambe mana? Gampang digayem we. Digayem langsung. Gayem digayem. Waduh. Gue banget. Emang atuh anak Ji tadi Ji. Oh, oke dibawa aku. Kamu di Arab deui. Oh, itu di Arab. Oh, Arab atuh. Wah, ini kan lagi Arab nanti. Eh, urang ini aya rumah mungkin ngomong Arab ya. Ah. Eh, kela. Ji, nah kuda teh lempeng. Mana? Iya, kuda lempeng. Eh, oh, pan kuda aing mah geus obat. Jadi Obat jengkol jalan diukna teh. Oh, jadi lulus. Geus lulus ke maha kawasa kuda wing. Wow. Wah, aing nepi ke kuda wing mah. Tah, iki omongan. Ari mana nah abah? Ulah wae deui da aing teh lain kunaon lain teratur di ngajakan babaturan nya. Langsung dijagonya we da nyuguhan kitu euy, jadi balik kopi ge. Gede. Itulah kitu Ji, Ji urang teh kan naon teh di babaturan teh kudu saling Oh, saling bedekeun. Bedekeun. Siksaan deui. Siap gitu gini. Teu rame duaan mah teh. Banyolana teu rame. Oh, siap. Kawan kopi jeung aing sia nu main catur teh keur kieu jadi rumah teu konsentrasi. Heula, urang gapleh we gapleh. Urang telepon babaturan. Da kurang. Si ieu si Non, si Non, si Non. Si Non. Ya, urang telepon. Jeung ieu. Telepon dulu si Non. Halo, Mas Don. Hey. Mas Don. Mas, Mas. Oh, menangkeun ke orang Jawa. Oh, baik kan itu kan orang Ambon. Besok urusin Mas, Mas tadi Mas di kosan si Haji biasa. Heeh. Mau mau kopi biasa kopi-kopi lah. Ya, kita terima apa ya mah bawah nanti. Oh, kurang mah benang wae. Nah, nomor we jadi. Nah, kira teh aya wae. Kan ku saya dipikir ku saya. Sopnya dulu di antosan itu si Haji gitu saya nya. Sok. Don euy. Ya. Yuk, mau goreng ieu, goreng bala-bala. Goreng bala-bala jeung goreng ieu teh naon teh anu kamari teh nih anu. Bang sering gorengan we. Atau ulah goreng patus. Goreng patus. Goreng patus. Heuh nya di antosnya. Mas Don. Di jeda ya, di jeda ya, udah aku jago pantas. Aya aya PIB, aya PIB coba aya Barbie. Heeh. Iya wae, aya PIB. Nah, halo, Payet Barbie bisa merapat nih ada di kosan si Haji, si Haji. Belum pakai bahasa Indonesia kasih ya nya. Oh, dengan dia bahasa Sunda mah. Bahasa Sunda mah di mana aslinya teh? Di Sumenep tuh. Purwokerto. Oh, Purwokerto. Belah lagi kalau eta. Kumaha Pak ya? Ya siap, siap, siap diantos lah. Biasa mawa iyalah. Kiripik, kiripik. Kiripik, kiripik anu kamari teh nu dek dipromosikeun ya. Heeh, siap, siap. Ya, ayo nuhun, nuhun. Diantos ah. Des, des, des. Desan nih, desan mau bener ah. Mungkin mah, mau bener ah. Ngaminakeun kuda lempeng ieu da mah kurang. Salah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bae asup ieu teh. Oh, nah, gede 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 gede. Aduh. Ieu sih ieu. Kenapa eh? Apa eh? Heeh. Kebenaran, kebenaran, kebenaran. Telepon. Heeh. Di imah jeung pamajikan. Pasea. Oh, iya. Malahan. Malahan. Sugan teh nyo. Kumaha pada naon pada naon. Gegara peuting. Kuring kumaha kurang performa. Kurang performa. Iya, selebay, selebay. Mantap langsung nongkongan. Oh, itu pasti aku udah. Ah, tukang pikul teh atau apa, majarkeun. Ji, ji lain aya resep. Oh, bener aya aing boga resep. Naon atuh? Beja. Ti Arab. Nyampe ngora. Nyampe ngora. Wah, 2 poe sekali. 4 kali itu seminggu. Bakal atoheun ieu mah berasa. Wah, teu aku hilang. Aku hilang pamajikan di dinya pokona mah. Oh, hilang. Sehat jengek. Cerit banget langit, banget jagat pokona mah. Tapi di deui. Liung di dinya di oh. Mah eleh. Ku jam ngora. Moal. 3-0. Alah, ini dia kumaha ini dia? Di dia, oh di dia mah atuh taruhana. Oh jauh banget banget kieu mah. Banget elehan nunggu. Dewek atuh. Kumaha? Sanggup. Makin jam ngora mah. Nah, jam ngora tadi. Masalahnya seteramnya tuh dek gaplek udah aku tiluan camping tuh. Tadi teh si telepon mah oh sayat Barbie teh. Sama dah kitu euy heran sih. Weh. Alhamdulillah. Mana kiri Cikur Jaya Abadinan promosi teh ya. Ketinggalan poho. Pelanggaran bisa gitu. Ya bawa pil nih ya teh. Bawa kopi-kopi acan. Kopi mah ya tadi mun teh mun tadi mah kalau kopi. Kopi kenanya. Nah. Ampura ya wah deui moal dibere ah. Nah kocok atuh di dieu balik datang lah. Kumaha? Untung aya kudu iki kangkungna. Kumaha kamari nomor sama sebenarnya. Kamari teh pasti informasi saya. Lain mengimpian dia. Oh, impian intinya ini ngimpi naon? Kembang tilu, kembang tilu. Berarti keluar apa? Tilu kali tilu salah apa? Balik ke rumah cok teh cing lalaki atuh. Cuma bisnis keripik lancar. Alhamdulillah. Kalau itu baru biar nanti karena aku nya. Aduh, aduh. Ini kabeak minggu. Belaan belaan anak pamajikannya nya. Sok ya tah. Enggak ieu. Aduh. Dewek heula ya buka balaki. Kemana itu meuli itu? Tapi itu kakak tuh di mana-mana ge. Wah, si eta mah dasar we bolak balik ka Nah, si jago. Heuh, nu mewo we biji we. Si mayit tah. Si mayit, si mayit. Si mayit. Aduh. Enggak ngacon. Nah, gak pergi si Ayu nya. Di pamocok terus. Nah, zaman menang dinya tuh main pamocok. Aduh, dinya ketika jadi camat ieu aduh. Camat ayat. Belum pembina camat ayat bagaimana? Aya pabrik keripik. Pokoknya geus mah beres aya PIB, Aya PIB. Atau aya Barbie. Aya Barbie. Ah. Anjing kudu euy. Ayo, rumah. Aduh, ah, anjing paling puting. Kumaha majikan kumaha. Kumaha kumaha bener ya karunya di kamar panggil beresan beresan. Beresan beresan. Balik heula nya. Balik nah kunaon? Leungeun komper mah wae. Goblok wae. Oh. Waduh. Ah, dituluykeun we ngacak di imah. Ayo ayat ngacak curug. Curug aja deui. Cos, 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 cos. Ayo ah. Balik heula. Balik. Karena rek meuli teh ngacan kamari. Rek macul deui. Mencuk, mencuk. Eh, sugane baringas aya mah tuh apa nanti dibere. Resepna. Oh, bere tadi tuh. Jame ngora. Jame ngora teh ya. Buktikeun, buktikeun jame. Buktikeun aya sugane atuh. Ayo ah. Ayo, ayo siap, siap. Kade di jalan euy. Kade di Tanjung. Ya. Balik, heeh, jika itu tadi walahan mau. Lah, isuk teh isuk deui hayang. Oh iya, heeh jika itu. Ayo lah. Heeh, ayo ayo. Ada di jalan euy. Sore hari telah menjelang. Saatnya untuk pulang. Vespa mogok di jalan. Turun-turun hujan. Berteduh kita di taman. Taman Ria. Kali ku dengar. Ganti-ganti kurang lebih. Kabenahan atuh. Saidan nanya, Saidan nanya. Saidan. Yo, jalanan langkah sekali rasa kira kayak damai ya. Di jalanan aja. Woi, woi, woi. Woi. Eroing peuting peuting bubar era ku batur. Gandengan bubar. Geus nya buar nya. Awas teu barubar. Siap we. Penting euy. Balik ah. Heula, rek dianteur moal. Moal atuh da ludeung. Moal ludeung geus kitu kamari ge morongan morongan lompatan kamari. Balik rek dianteur moal, rek dianteur moal. Ulah. Bener, ludeung nya. Heeh. Urang kanap ka si Noek itu sorangan wani. Lupa tau kan. Kamu sepeda. Balik dulu. Ya, coba. Hate masih sieun ieu teh. Ngalewat ka kuburan. Erek minta anteur. Gengsi era lah. Tapi dah. Bae lah. Eh, Din. Eh, Cing. Kemana, Cing? Ka dieu, Din. Ayo, ah, ayo. Udah urang ngolin Udin. Bae da urang ngeuleun Aceng. Saha atuh? Isam.